Kasusah ditutupan ku bunga. Masalah nu datang teu matak nyieun anjeunna nyerah. Kanyeri ditutupan ku seuri. Cocoba nu can ingkah disanghareupan ku ikhlasna ati. Kitu sifat indung bapa nu ngahaja nyumputkeun sagala rupa tunggara. Kitu sifat indung bapa sanajan tunggara eungteup naraga ngabagjakeun anak-anakna tetep jadi nu utama. Sabalikna, urang geus ngalakukeun naon keur indung bapa? Nu aya saukur mereka susah nu euweuh eureunna. Nu aya saukur masalah terus dibikeun ka anjeunna. Rumasa atawa henteu, kitu nu ku urang lakukeun ti babaheula. Rek nepi ka iraha gulung we kahayang sorangan. Rek nepi ka iraha nyusahkeun we indung bapa. Hayang mulang tarima saukur basa, tapi teu pernah mere tindakan anu nyata. Rek nepi ka iraha.